Raya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra medangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kartika seterusnya, Kartika seterusnya ngajelaskeun ngeunaan rarancangna ka Macicih jeung Karana. Haritarana jeung Macicih ngabandungan kalawan Daria kana caritaan Kartika. Nu nerangkeun ngeunaan rarancangna. Nu saterusna badami pikeun ngalaksanakeun eta rarancang. Anu keur babadamayan teh tetela lain Kartika jeung Rana katut Macici. Sabab di luareun guha panamping harita keur ngariung ngayakeun babadamian. Ngariung di lebah tempat anu linduh iuh ku tatangkalan anu dibarengan ku rimbunan. Nu lalaki dariuk sila di daluhur jukut garing sedengkeun anu awe dariuk emok. Sirawing diuk ngarendeng jeung Saraswati. Si Jari Sakti diuk ngarendeng jeung Miranti. Sedengkeun Radia atawa Radia diuk ngarendeng jeung Wening. Ari si Banteng Wulung mah aya di tukangeun Sirawing jeung Saraswati. Si Jari Sakti anu harita keur cumarita. Jadi sakumanu tadi dijelaskeun. Kang Rawing kitu deui Ciraswati. Kitu deui urang anu ngariung di dieu. Pada aya dina kasapukan sababaraha poe deui ti ayeuna urang bakal nyaksian kana lumangsungna rendengan Kang Rawing sareng Ciraswati. Dumasar kana tinimbangan Ciraswati teh pupuhu kampung kahuripan. Jelas sakumaha atawa sakumna warga di eta lembur kudu dibere warta. Satu casna urang ngawartakeun ngeunaan sacara atawa acara anu bakal lumangsung. Terus aya di antara warga kampung kahuripan anu boga karep rek rumojong sarta datang ka gua panamping tangtu we urang henteu bisa ngahalang-halang. Coba kumaha ieu numutkeun Bah Madun tumali sareng anu disangemkeun ku abdi nembe Bah. Si Jari Sakti ngareret ka Bah Madun. Anu direret terus ka walon. Lawan anu nembe disaurkeun ku Agus. Abah satuju. Malihan Abah magalu taksiran para warga anu aya di kampung kahuripan cangcos bakal aya anu seueur ngabujeng ka dieu. Pikeun nyaksian lumangsungna jatuh kerami Nen Ayu Saraswati pupuhu kampung kahuripan sareng Jang Rawing. Janten kumaha lumutkeun Nen Ayu? Lah teh sawios upami para lain nyaksian kana lumangsungna eta acara. Abdi sareng Kang Rawing pantos percantenkeun ka Agus Mandiri si Jari Sakti anu kedah ngurus ngatur sagarupina. Jadi ngeunaan katangtuan bisa hanteuna warga pangeusi kampung kahuripan datang ka dieu. Nya karikumaha anu dipercaya ku abdi we sareng Kang Rawing. Sanes kitu Kang Rawing.
Nyanya atuh Raswati. Apanan urang mah anu bakal diselametkeunana. Terus geus mercayakeun ka Agus. Apanan urang mah teu kudu mikirkeun anu kitu. Apanan pangantenan mah raja sapoe sanes. Jadi urang mah apanan kare tinggal tarima beres we Raswati. Marukanan henteu capek kitu ari pangantenan. apanan engke mun geus beres pangantenan giliran urang apanan anu bakal capek. Bener teu Gus? Kang Rawing masuk aya-aya bae. Teu naon capek oge Kang Rawing da aya buruhna atuh. Tah jadi. Jadi Akang mah ayeuna mah rek jalan-jalan jeung Raswati jeung ah. Bieu ngaharewas ka Akang, hayang ningalian kaayaan di sabudeureun ieu guha panamping cenah. Apanan acan apaleun apanan? Apanan panasaraneun? Ah, pokona mah Akang jeung Raswati geus mercayakeun ka Agus we ah anu rek mangku hajatna. Sok we badami kainya ah. Kang Miru nyatengnya. Kang Awing jeung Acek Saraswati rek bobogohan heula ye teng. Wah. Ngenyeng sok ngatukang ngawing-awing. Ngejeng Acek Saraswati sing jeng-jeng renan we bong-bong grohan. Tinggalikeun Kang Awing anging menyekanya kelengeuna. Aduh. Meninyuka nganting mah neuleungeun-neuleungan nangadegeuna. Mokona mangurusan kiwin ngejeng hanjat mah ah. Terima bengres we, terima bengres. Nyalon mangantin mah tong lebating mingkiran. Sok kitu gerabong-bong grohan ah. Si Rawing jeung Saraswati geus kitu mah terus arindi tinggalkeun riungan. Leumpang ngarendeng bari pacekal sakeuleungeun. Si Banteng Wulung merhatikeun ka si Rawing jeung Saraswati anu init bari terus cerita deui. Wah. Anting jadi kibitaan eung ah. Ngiraha nganteng ngarek bong-bonggohannya. Muduna ngamun ngayang ngambewe nama. Nganteng oge hayang sikilian we kiwin. Ai geus kiwin mah panurang bisa silih ngekepan. Alah Kang Jangri. Sarua ngeunteu kibita kawas nganteng. Keun heula masalah kabita hayang kawin mah teng. Ieu babadamian teh can beres yeuh. Urang nganggeuskeun heula riunganana teng. Tah jadi kieu Bah Madun, mun téa mah warga kampung kahuripan aya anu rek ka dieu lantaran hayang nyaksian. Nya, teu naon cek abdi mah. Sabab kajurung kurasa hormat ka pupuh lemburna, Bah. Bunda. Arangkatna ka dieu teh Tang Krisna oge moal. Ngaligin cing kitu teh bagus. Bakal bari barang candak Tang Krisna oge. Muhun kanggo kaperugian hajat gitu. Kitu nate jalaran rasa hormat ka Enden Ayu Saraswati. Kitu bagus. Nyenuhun we anu aya upami kitu mah Bah. Da puguh di dieu mah sasa tebih ka ditu ka dieu atuh ka Etang Walurat. Abdi tos ngusulkeun ka Kang Rawing sareng Saraswati. Jatuh rami teh tos we di kampung kahuripan. Namun Kang Rawing sareng Saraswati keukeuh hoyong di dieu sora teh Bah. Pangpangna mah Kang Rawing. Margi ieu tempat teh ka Etang anu ngariwayat keur pribadina Kang Rawing kitu Bah. Ayeuna tinggal nantukeun ye saha anu kudu miang ka kampung kahuripan mere warta ka pangeusi lembur Bah.
Nyati sawios kan weh abah anu ngawujeng ka kampung kahuripan mah geus. Lamun abah kedah aya nu ngalencangan, malum abah geus golot teh. Heh. Sok rada geueung lumampah nyorangan teh. Lamunnya telangkung Agus eta mah saha nu bade ngalencangan abah geus. Miranti harita milu mairan caritaan ngajukeun diri pikeun ngabaturan Bah Madun. Keun we atuh sareng abdi Bah. Kerencang di jalan mah teu kedah salempang abdi mah bade ngarepotkeun ka abah salami nyorang lampah Bah. Atuh abah direncangan ku Nyimas Miranti mah asa ngora deui abah teh. Moal geur laju lumampah de Nyimas. Pasina oge sering leureuh. Margi abah teh sok terus betah. Sareng pogot we ari ngobrol sareng anu geuris mah geus. Upami kawidian ku Agus mah abah. Saena mah direncangan ku jang anting we aduh. Si Jari Sakti terus ngaret ka si Banting Bulung bari nyarita. Tah jadi kitu geuningan Teng. Ieu Bah Madun minta dibaturan lumampah ka kampung kahuripan teh ku Anteng. Kumaha Anteng? Sapuk lamun kitu. Wah. Sang Tunjung Misan ngatukang jangri. Memang ngudun ngajeng Anteng atuh. Nyabab lamun mepuan di janglan. Kuanting bisa diangkut nyabab mineng mepohoan nerus leunteh leureuhan mah gitu masih nango gebangkal lilaan di janglan nganu mantraknya tujuh nganting malah nganu ngarek manturan Bah Madunan syukur atur dikitu mateng kumara dia diperhatikan ku Akang siga anu arek cumarita geningan. Laras Kang Agus janten abdi gaduh emutan teh hoyong masihan uning ka Kilinggana kitu mohon ka guru abdi kitu Kang Agus anu tangtosna oge bakal bendu pami henteu diwartosan ngeunaan acara ngadahupna Kang Rawing ka Ciraswati abdi bade titip heula uning we di dieu abdi bade nyari dakwah hayang ngabujeng ka paguron Girilayang teh. Teu naon pan meuning? Mun di dieu heula Kang Radia rek kawartosan heula ka Kilunggana. Wening imut terus ka balon. Nya teu sawios atuh Kang. Reg-reg we abdi mah. Aya Kang Agus, aya Ranti, terus aya Kang Rawing sareng Ciraswati. Samangsuna Kang Radia anu kedah hati-hati mah. Margi urang duaan mah pasina oge dicirian ku jalma anu aya di pihakna kibiut ireng. Kang Radia tangtu bakal waspada weni. Jansan kitu tah maksad abdi teh Kang Agus. Kilunggana tangtos bakal bingahan diwartosan sekaligus diangken kanggo ngiring nyaksian kana lumangsungna acara di gua panampi Kang Agus. Nyari Radia boga maksud anu saperti kitu mah nya teh naon. Akang muarek kahalang-halang. Ngan sakumaha anu caritakeun ku Wening memang bener eta teh. Radia kudu waspada. Sabab bisa jadi ka naon teh bisa jadi oge kayaan Radia jeung Wening anu dianggap geus henteu madep ka kibut ireng. Bejana tangtu geus tapi ka pihak laki kibut ireng. Sakumaha anu nambe disaurekeun ku Kang Agus tangtos ku abdi bakal diperhatoskeun Kang. Tah jadi mun kitu mah anu bakal lumampah teh jadi aya tiluannya. Radia mah reka paguron Girilayang ari Bah Madun jeung Anteng mah reka kampung kahuripan. Kumaha rek angkat ayeuna atanapi enjing Bah? Tos teu kedah dienjingkeun deui ieu mah geus. Ayeuna keneh oge abah bade langsung we lumampah. Kumamun urang miang ayeuna jang anjeng.
Wah, ngayu keur nganting mah Bah Madunan. Mundingan neh ngayana we, beh nereh nepri. Muka nama, ngentong micenan waktu ngurang mabah. Lewihan gancangan, bakal lewihan hanggean. Sumpah yang urang nereh nempri kanu ditunjru. Tapi namun du di bengkelan nga tukang jangri ah. Nyabab ngamun lengreh di warung larus daang. Ngareku maha bangyar nasi Bah Madunan. Ngesan biakan bengkelna. Ngenyada ngari daang ngesan ngebeteng mah. Mending nga tukang jangri. Ah, tepoh ari kana daang mah teng. Keun ge ku akang ari di bekelannya geuleuh di warung daang mah. Ngan anteng kudu nurut jeung beunang diatur ya ku Bah Madun. Sabab keur bekel di jalan ku akang rek dibikeun ka Bah Madun. Ulah peda akang teu milu yeuh, hayo sagarupa di daang. Omat ah, kudu beunang diatur ya teng nya. Wah. Mesti ngatung eta mah Kang Jangri dengan tenggong ngertian hayangan daangan luaregan mah ngengkewe ngamun ngajat mesta mangantenan Kang ngawing-ngawing ngejeng ujung Suruswati temudu ngariwang Kang Jangri anteng mesti nangoge bakal nurukeng ngomongan ngeta si Bah Madunan ngayo ah. Ngurang ini tu ayeuna Bah Madunan beh bereh nepri kanu ditujru. Geus kitu mah radea si Banteng Ulung jeung Bah Madun terus ari ni tinggalkeun eta patempatan. Kitu di antarana babadamian anu dijejeran ku si Jari Sakti dina waktu harita. Sedengkeun si Rawing harita ngajakan Saraswati ka lebah curug anu sok dipake keur tempat si Rawing. Keur tempat si Rawing ngayakinkeun ilmu pancering bayu. Dina lebah batu gede, si Rawing jeung Saraswati nangtunga rendeng bari ningali ka lebah curug. Si Rawing ngaret ka Saraswati bari tos nyarita. Tadi dia akang sok nyurugeun maneh teh Saraswati. Latihan supaya akang bisa ngarasakeun kakuatan cai. Apanan cai ngerah manut ka akang apanan. Terus apanan ngerah akang oge bisa manut ka cai. Bisi Raswati rek nyobaan atuh. Jeung akang mandi bareng di hanapeun curug. apanan bisa kacurugan cai apanan. Tiris atuh Kang. Cai nyurugna nepikeun ka tarik kitu. Ngabul kareku hawana oge. Tos tiris kieu Kang. Meureunan tara singa hod-hodna ka tirisan atuh deui abdi teh Kang. Nyamol atuh moal tiris atuh Raswati. Apanan gua Kang ge apanan dihaneutan gua Kang teh. Apanan ku kekuatan cinta mah mun tiris teh bisa jadi nganeut. Apanan mun keur susah bisa jadi senang. Apanan kekuatan cinta mah mun keur seuri teh bisa jadi seuri. Nerte Saraswati. Memang bener Kang Rawing. Kekuatan cinta nu ngajadikeun urang bisa tepung deui. Duh. Ieu mah tempat teh meni pikaeungeun kieu nya. Naon? Pikaeungeun. Tatangkalan meni raremet meni gede kieu tatangkalna oge Kang. Sakuliah ieu tempat meni caraneum geuningan meni geuman kieu Kang. Pantes mun disebut tempat anu sanget teh Kang. Curug naon ieu teh ngaranna Kang Rawing? Apanan nu katelah mah curug panamping eta Raswati. Apanan akang mamun mandi bari nyurug baneh teh
bulucun teu make baju Raswati. Raswati hayang ningali teh. Akang ayeuna rek bulucunan yeuh. Mani nyurukeun maneh. Apanan kudu dibuktikeun apanan? Saraswati nyiwit leungeun si Rawing bari nyarita deui. Ih, Kang Rawing mah sok rupa-rupa wae ari teu henteu ah. Ih, teu kedah dibuktikeun atuh Kang nu kitu mah. Beteuasa ningalin oge abdi mah. Ih. Teuasa ningal teh ayeuna tuh Raswati. Apanan engke mun urang geus salamet ngalaki abdi mah, Raswati nu bakal nita Akang bulucun. Moal nyobaan mandi yeuh, nyurukeun maneh di ieu curug Raswati. Moal Kang ah. Eta Kang Rawing teu tiris kitu. Buligir bari bubulucunan. Teras bari kacurugan cai anu sakitu tarikna Kang. Bet abdi mah nangtung di dieu ge meni tos tiris kieu Kang. Ah, kakukak, nanti ku kekuatan cinta mah apanan jadi henteu tiris Raswati. Apanan Akang mika cinta ka cai. Apanan cai oge mika cinta ka Akang. Cinta Akang kana cai, jeung cinta cai ka Akang. Apanan jadi ngahiji Raswati. Terus apanan jadi kekuatan. Ari teu purun ningali Akang mandi bulucun mah ah. Cenah naon kacang? Ngeseul lah urang ngalalau ka Raswatinya. Apanan anu sejen oge pasti lapareun wayah kieu mah. Dageus meujeuhna apanan ngeusian beutreung. Ner teu Raswati. Ngalalau kokodok teh ya maksud Kang Rawing teh. Abdi imut kene Kang. Waktu urang mandi di walungan. Kang Rawing kokodok newakan lauk keningan. Nya ayeuna mah panan geus henteu kudu dikodok atuh Raswati ah. Urang pentawe ridona lauk. Apanan mun ridoeun mah maranehna oge apanan datang nyampeurkeun apanan. Hayu urang mapay walungan Raswati. Urang rada beh ditu geura ah ngalah laukna geura. Aya bogo, aya boboso, aya rupa-rupa lauk kerayu ah. Si Rawing nuluncatan dina luhur batu. Saraswati nurutan nuturkeun si Rawing. Cilong, cilong. Dua nana laluncatan dina luhur batu ngajauhan curug. Di lebah cai walungan anu rada tenang. Si Rawing diuk dina luhur batu. Saraswati ge terus diuk digigireun si Rawing. Bari terus nyarita. Ngalaukna kumaha ari Kang Rawing? Beuteung ngalah jujur geuningan. Rek ngeuseup atawa kumaha ya teh Kang? Pami ngeuseup anu kedah nyanak jujur. Lain seuri mah ge bebeunangan atuh pami teu nyanak jujur mah Kang. Apanan jujur Akang mah jujur ponok. Tapi sanajan ponok jujur Akang, abisaeun lah ngageruan lauk sina datang ka dieu mah geura cirikeun nya, geura perhatikeun ku Raswati. Si Rawing ngadempetkeun heula curug. Ngadempetkeun heula curug leungeun katuhuna kana kelek belah kencana. Geus kitu terus ngancolomkeun curugna kana cai walungan bari nyarita. Sok perhatikeun ku Raswati yeuh curug Akang moal teu disantok geura ku lauk. Soalna bieu geus didempet ku kelek Akang. Apanan leuwih ti eupan eta ti apanan. Tingalikeunnya ku Raswati. Lauk sok geura nyampeurkeun lauk. Ieu Akang jeung kebogo. Geus teu sabar hayang geura beuleum lauk. Saraswati merhatikeun curug si Rawing anu diancolomkeun kana cai walungan. Teu sawatara lila curug si Rawing aya nu nyantok ku lauk. Kuruyun.
Sirawi ngangkat lengan katuhuna, girwil lauk teh pageuh sungutna nyapluk curuk Sirawing. Nya cek akang oge, apanan apan ari geus rideun mah datang sorangan lauk teh. Nya da apanan sato mah disampurnakeunana apanan ku urang. Apanan disampurnakeunana teh didaang kitu. Dasakunu aya di dunya apanan ajangkeuneun manusia sanes. Kedah hiji mah ah moal mahi urang sina datang denya nu sejena raswatinya. Lauk, lauk, lauk anu gede-gede geura nyempurkeun. Yeuh kebogohawing hayang ningali lauk. Atuh lamun geus nyampurkeun terus ditewak. Geus ditewak terus diweuleum. Sirawing ngancromkeun di curugna sanggeusna nyabut curugna nu di santok dicapluk lauk teh ya. Lauk anu digaulerkeun digigireun raswati teh henteu guluprak geleprek cicing we henteu motah teu heuleut sabaraha lila geus girwil diwe curug Sirawing teh disantok di ku lauk anu sejena. Ngan kitu jeung kitu we nu dilakukeun ku Sirawing dina mangsana ngalalauk di walungan. Saraswati jadi beuki ngarti ayeuna mah kaayaan Sirawing jajaka anu dipikat cintana teh geus leuwih ngaronjat dina tahapan ajen pangartina. Sirawing teu sakadar bisa kana jurus atawa ilmu silat wungkul. Tapi boga kamampuan ilmu anu sejena. Kangaranan ngalalauk ku cara anu henteu lumrah jeung batur saperti kitu tangtu we lain sulap atawa sihir. Tapi kakuatan ilmu anu henteu satiap jalma bisa atawa boga kamampuan anu saperti kitu. Pikeun Saraswati mah puguh we jadi beuki tambah reueus ku kaayaan Sirawing panutan hatena. Kareueus nu dibarengan ku rasa bagja anu taya hinggana sabab dina waktu ukur sababaraha poe deui dirina jeung Sirawing bakal hirup ngahiji ngalaki rabi. Saraswati ngagerentes di jero hatena. Nampi nuhun Gusti nu Agung. Ya Allah, Rabbul Ijati. Angin ku kersa sareng pangersa salira. Abdi ayeuna tiasa tepang di sareng Kang Rawing anu dipikat cintaku dari abdi. Ieu rasa bunga sareng bagja sesah milari tandingna. Gusti, sanaos abdi kedah nyorang heula lalakon anu meh ngarentaskeun pangharepan dari abdi. Nanging akhirna mah abdi tiasa tepang deui sareng dipikat cinta. Ieu sadayana angin ku kersaning salira, ya Allah. Anu kagungan marga lantaran, anu kagungan marga dumadi jisim, anu nyangking pasti pasten. Nampi nuhun kana murah asihna salira anu merbeng alam, ya Allah. Bagja Kang Rawi, urang karingan ciwa cinta anu mustari. Geusan ngahiji ngalaki rabi, Kang. Kitu gerentesna hati Saraswati. Malah jadi terus ngabayangkeun rasa bagja teh bakal leuwih nambahan upama dina sanggeusna ngalaki rabi dikersakeun boga katurunan. Nu jadi implengan boga katurunan teh memang bakal laksana tina kanan. Ngan Saraswati memang moal nyangka mun akhir barining supagi jabang bayi lalaki nu dilahirkeunana bakal jadi bocah sakti anu bakal nebarkeun mamala pikeun kahirupan jalma biasa sarta ngagenjleungkeun dunya kajawaraan.
Kitu nanti da pugu sajal mana anu rek bisa ngaramal ngeunaan lalakon dirina sorangan. Anu jelas setiap insan anu magelaran di pawenangan geus aya garis titis tulisna masing-masing dina ngambah amparan lalakona sewang-sewangan. Kaayaan Wanci Peuting di Banjarwulung. Sugali anu harita nyicingan salah sahiji imah panggung anu kabeneran kosong. Sugali nu keur gogoleran jadi ngorejat hudang waktu aya anu keketro kana panto. Saeta, cek Sugali bari ngorejat hudang. Iya, emak. Mak Cicih janggali. Sak bukakeun pantona. Jang Sugali ya, Mak. Buka pantona. Sugali terus mukakeun panto. Dihareupeun Bang Barung nangtung Mak Cicih. Aya naon, Mak? Peuting-peuting kalakaliar wae mah teh atuh ih. Mun jeung ngampi atuh aya kieu mah, Mak. Geus marajan di mana ari emak? Ulah tali keing ngomongna janggali. Emak teh ditika ku Nyimas Kartika. Dipiwara Nyimas Kartika kumari emak. Aya nu kudu ditepikeun ka janggali nyeta. Masina asup ka jero ieu teh kumaha ieu teh? Ngadenge Mak Cicih dititah ku Kartika jadi rancung oge cilina Sugali. Ya suatu asup ka jero mah ih. Kepuguh da ngobrol bari ngajengjeng kieu mah. Mak Cicih teu asup ka jero imah. Sanggeusna aya di jero imah harita Mak Cicih diuk emok sedengkeun Sugali sila. Saterusna Mak Cicih anu miheulaan nyarita. Kieu ieu teh janggali. Mah teh dititah ka dieu ku Nyimas Kartika mah teh. Jadi cek Nyimas Kartika teh ayeuna keneh janggali kudu ka ditu. Nya ka imah emak. Ditungguan ku Nyimas Kartika aya obrolkeuneun masalah penting cenah janggali. Sugali kerung siga anu keur mikir. Ingat kana parentah nanti gempar kudu nyelidik jeung nalungtik keunaan Rana jeung Kartika. Harita Sugali jadi panasaran terus tumanya. Narik aya obrolkeun naon kitu Kartika teh mah. Lain tadi atuh keur sore kene, lain geus peuting kieu. Ajakan ngobrol. Rek ngobrolkeun naon cenah Kartika teh? Ari janggali. Patalakan nanyakeun ka emak. Anu kakaing atuh rek. Tarik ting atuh mah. Tong tarik teuing peuting ieu teh. Oh, nyadu kating rek ngobrolkeun naon. Anu jelas mah masa kada ditita janggali. Nyeta mah ge puguh jadi hariwang ieu teh. Sabab geus luapa ieu. Mah mah tong tarik teuing, tong tarik teuing. Eh, ari emak kosing kolot. Sabab geus luapa ieu.
mak-mak teh dipake getreng kurana jeung Nyimas Kartika. Ngan ngomong kieu Nyimas Kartika teh ka emak. Cik sina ka dieu cenah Kang Gali teh mak. Dakeur abdi mah iwati Kang Gali mah hiji mak-mak tong salik ieu adi mah kumaha ieu teh. Iwati Kang Gali anu bisa diajak ngobrol jeung tukeur pikiran teh. Abdi teh asa percaya kene Kang Gali mak tong kali teuing mah ieu di mah nya sok teruskeun ih ari mah jeung tibatan karana atawa anu sejen mah cenah kitu nyaritana ka mah teh nya jang Gali jadi ceuk mak mah mending kene gancang tepungan nya mah kakek ari sisi mah mah tong teh teh mah ah mah jeung ngabodor sakalupa kitu pan serius eta mah. Eh ngabodor matanya tak bisa tekading ku dirinya ke kuping kadingnya tuh mati sok dah dan ningali pamuru nama si ganuker bingung jeng sedih Sugali ngahulang deui inget karena kejadian waktu diajakan ngobrol paduduan ku Kartika diajakan gawe bareng pikeun maling kitab Santikalaga. Ngan anu jadi penasaran keur Sugali mah naon sababna make jeung nyarita leuwih percaya keneh ka manehna tibatan karana. Ningali Sugali kalakang haulang mah cicih terus cerita deui. Lain kalakang haulang loba mikir Jang Gali. Kumaha Jang Gali? Enggeus tepungan ayeuna ka ditu ka imah-imah. Jang Gali. Nyaan mak mah. Lain jejeunan sumpah nage daing rapat kana wajib mak mah ditungguan ieu kunya sagae mak mak matung teh nya ngarti mah ngarti tapi nama kejeung penting sakarupa tuh mah ieu teh nya pokona ditungguan ku Nyimas Kartika ke gampang nepungan mah mah eta Kartika bisa keluar penting atau kumaha ieu teh atau eta Kang Gempar nyawan merenen merenen merenan merenan nyata nyawan merenen merenan ya Kang Gempar nyawan merenen deh tong ngabodor atuh jadi kebawakan ku emak ya teh nya Gempar nyawan nyawan merenannya ini tak emak ini tak emak mak Ari Jang Gali buat si Ganu tanya Hawaii. Apa? Tong talik teuing mah. Apaan geus babar habeuting oge Gempar mah keur indit. Maharwan ayi icin pamajikanana Jang Utom. Anu balikna ka imah teh 2 minggu sakali. Sabab lakuan gawena di tempat anu jauh. Ya kitu teh ada komo Gempar atuh anu boga angkeuhan meureun naki buyut irang. Mun kahayang kawewe teh kajenting boga salaki. Nek kumaha bisa nolak awewe na da? Pasti sieuneun atuh. Nu mata Kartika bisa kaluar oge. Ngali aya pabarahna mah. Naon di atuh mah? Waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos tanya kapan deui cak kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu enjing urang teraskeun deui nya tah kitu atuh sementawi sim kuring doradori amit munur amit mungkur hatur nuhun tina sagala rupi parhatosanana per mios.